Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Dipayun mangga urang sami-sami panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu mana matena parantos nakdirkeun urang nyebut jasa kumpul deui dina raraga kegiatan pertemuan bulanan atanapi dina PKH mah disebutna teh P2K2 nya Bu. Pertemuan peningkatan kemampuan keluarga. Anu mana ieu pertemuan teh tos rutin ku urang dilaksanakeun setiap bulananya Bu, dan kumaha ieu mah mangrupikeun kewajiban ibu-ibu janten keluarga penerima manfaat program keluarga harapan atanapi KPM PKH ya punya. Dina dinten ayeuna insyaallah urang sami-sami belajar, ibu belajar, abi belajar. Belajar naon temana ibu? Temana teh eta memilih tempat meminjam punya. Sakaacana perlu ku ibu-ibu di uninga sadayana nya urang teh kedah hati-hati memilih tempat pinjaman ibunya. Kunaon margina? Kenapa penyebabnya? Karena ada banyak sekali perorangan atau lembaga yang menawarkan pinjaman. Dan ibunya urang teh kedah biasa memilah dan memilih punya tempat pinjaman gitunya. Ulah asal nginjem urang teh Bu, kana batur urang mereng nginjem tanya hubunganna gede dan urang teh diinjem kita urang teh kewalahan dina pelembah mengembalikan pinjaman eta ibunya. Ya Bu, abi gaduh flip chart punya tempat meminjam. Naon wae tempat meminjam teh aya mangrupi-rupi tempat meminjam anu tiasa ku urang dipilih ibunya. Di antawisna tina sumberna Ibu ya nomor hiji saudara atau kerabat dekat ibunya. Nah, eta salah sawios anu bisa biasa urang misalkan cek nginjem duit lah tah biasa kadinya urang punya. Nah, terus kumaha prosesna ibunya mudah ibu. Sok urang diskusi kumaha prosesnya Bu? Mudah. Kerabat mah punya. Terus perlu jaminan teh Bu? Teu biasa nama punya eta mah nganukur kesepakatan bersama abi bade nginjem duit lah saanu tanggal saanu bade diuihkeun ku abi. Nah, biasana mah kitu ibunya. Ibu leres nya. Terus salajengna ada batas pinjaman atanapi henteu? Nya eta mah tergantung kesepakatan antara dua belah pihak, antara ibu bade nu namutna atanapi saudara ibu oge nya. Biasana mah aya punya tergantung kumaha 2 dinten, nah 3 dinten, nah 4 dinten, nah samingguan atanapi 2 mingguan. Terus salajengna bunga atau total pengembalian tinggi biasana mah rendah ibunya. Atana bahkan ari ka kerabat mah biasana tara aya bungaan ibunya soalna nya hitung-hitung dolongan dulu itu silih dolongan ada urang mah ibunya prinsipna. Terus yang selanjutnya periode atau pengembalian bisa disesuaikan. Cara pengembalian bisa disesuaikan, bisa biasa namanya Bu. Kalau dengan kerabat mah bari pisan nginjem sabaraha mingguan atau bicarana kumaha nah dicicil nah digeblugkeun gitu biasa nama punya sareng kerabat atanapi keluarga mah. Terus salajengna urang diskusi deui Bu perkawis rentenir. Nah, termasuk bank keliling ibunya tah kunaon abi dina pertemuan sasihan nu kapengker osok ngemutan ka ibu-ibu dipeupeujeuh teu kenging namut ka bank keliling teh atanapi di urang mah biasa disebutna bank emok teh ibunya. Kade eta peupeujeuh ka ibu-ibu teu kenging salami janten KPM PKH mah bahkan nah upamina engke ibu dikeresakeun ibu aya ekonomina meningkat tas janten graduasi kade ibu teu kenging namut ka bank keliling atau di urang mah biasana nyebut disebutna teh bank emok teh ibunya. Kunaon ibu cenah eta make ulah misalkan bank keliling kumaha prinsipna eta? Prosesna cepat atanapi susah, cepat mudah atanapi susah mudah ibunya biasana prosesna mah. Terus perlu jaminan henteu biasana mah ibunya. Dan
terima saurang saurang minjem dibere bu kurang terima karena itu bang keliling mah ibunya asalkan berenang tetap sesuai dengan aturan manehanana peternak eta ibunya. Tapi biasanya kalau dalam jumlah banyak mah nya aya lah biasana jaminan anu kudu ditangguhkeun anu kudu dipasikeun ka eta rentenir. Terus ada maksimal pinjaman tuh bu henteu biasana mah rentenir mah da kusabab manehanana loba duit aya kawani sampai dah resikona di mana-mana teu mayar ibu diontrok diteang disusul ka mana-mana oge ibunya ta eta resikona teh. Kemudian salajengna ibu bunga atau total pengembalian tinggi henteu bungana lamun urang nginjem ka bank keliling atanapi ka rentenir ageng bu eta teh bungana teh berlipat-lipat ibunya eta teh kanggo ka bank keliling mah. Terus salajengna periode atau cara pengembalian bisa disesuaikan tidak bu teu siga urang nambut ka tatanggi atanapi ka wargi bisa disesuaikan kumaha urang ari ka bank keliling mah bu atanapi ka rentenir mah kudu sesuai ketentuan anu ku manehanana di ieu ibunya ketentuan perusahaanna kumaha atanapi rentenir manehanana hayang kitu penting mah ieu duit sok rek nginjem mah tapi ketentuan kumaha urang nah sabaraha kali sabaraha minggu sakali lah sabaraha hari sekali gitu pengembalianna teh urang teh setor teh bungana oge tinggi ibunya nulungan tapi bari nyekek ibu nu kitu nya mata kudu omat kudu hati-hati ku urang cara memilih tempat meminjam teh bu. Terus selanjutnya bu kelompok simpan pinjam atau PKK arisan PKH ibunya proses cepat dan mudah atanapi henteu mudah ibunya selama uang tersedia gitu selama uangna aya bu mudah prosesna lamun di tempat di kelompok simpan pinjam mah. Terus selanjutnya perlu jaminan henteu perlu jaminan ibunya. Terus salajengna ada batas maksimal pinjaman ya aya ibunya di dina kelompok simpan pinjaman kumargi tergantung kepada kesepakatan kelompok ibu umumnya 2 kali jumlah simpanan jadi ari kelompok simpan pinjaman kan berkelompok janten kumaha kesepakatan kelompok eta ibunya. Terus bunga anak kumaha ibu tinggi atau rendah aya bungaan tapi henteu tinggi ibunya henteu siga urang nambut ka rentenir ibu karena teh bunga teh ageng nyekek nyiksa ibunya ka urang nulungan tapi nyekek ari ka kelompok simpan pinjam mah henteu bungana alit ibunya soalnya kan itu mah berkelompok berarti saling tolong menolong istilahnya. Terus periode atau cara pengembalian bisa disesuaikan bunya tergantung kepada kesepakatan kelompok eta teh bunya. Terus anu salajengna sumber tempat meminjam teh koperasi bunya kumaha prosesna cepat mudah atau rumit kanggo koperasi ibunya prosesna agak rumit ibunya kunaon rumit hiji ngisi formulir heula dua melampirkan dokumen KTP KK biasa nama ibu eta tapi kadang aya SKU geus surat keterangan usaha urang usaha naon tah eta rumit teh ayeuna jadi lain urang misalkan butuhna ayeuna terus nginjem ayeuna kadang ayeuna butuhna waktu sebenarnya nambut kita kudu ngisi formulir heula kudu ngalebetan heula persyaratan itu ibunya lami kadang berhari-hari ibunya. Terus perlu jaminan perlu ibunya umumnya tanah atau SPPT di urang biasa nantinya SPPT terus kendaraan bermotor ieu teh jaminan nanti biasa PKB na atau tapi kadang motorna oge gitu jadi jaminan nanti. Terus ada batas maksimal pinjaman ya ada biasa nama ibu ya tergantung peraturan yang berlaku jadi tergantung peraturan anu diatur ku koperasi eta teh ibu. Terus bungana kumaha ibu atanapi pengembalianana tinggi atau rendah ibunya pengembalian nama di koperasi biasa nama cuma prosesnya nya rumit ya eta. Terus cara pengembalian bisa disesuaikan atanapi henteu bunya eta mah kumaha koperasina gitu mere jamna sabaraha mere jangka waktuna sabaraha minggu atanapi sabaraha hari gitu ibunya. Terus salajengna bank pasar kumaha bank pasar tah prosesna cepat dan mudah atanapi henteu rumit ibunya tah bank pasar rumit bu
mengisi formulir heula, melampirkan heula dokumen, terus ibu kita aya proses penilaian lebih cepat jadi ditilai heula urang teh nah usahakan naon gitu nah kumaha track record urangna gitu anu atos-atos nah urang lancar namun tanapi henteu tah gitu ibunya. Terus perlu jaminan tanapi henteu perlu ibu saminya ka bank pasar oge biasana kendaraan terus biasana mah di urang mah SPPT ya ibunya jadi jaminan teh. Terus ada batas maksimal pinjaman. Aya biasanya ilmunya biasanya 2 tahun, tanpa biasanya setengah tahun atau bisa tahun jangka waktu nanti. Terus bunga anak kumaha tinggi atau napi rendah, cara total pengembalian tinggi ibu namanya hampir sami sarang tenir teh ibunya. Terus salajengna cara pengembalian bisa disesuaikan atau napi henteu. Henteu ibu eta mah teu bisa sakahayang urang sami nya. Kumaha kumaha naon teh ketentuan anu kumanehanana dianggo kitu nya ditentukeun. Tah, janten ibu urang kan atos ningal tina flipchart tadi punya jenis-jenis tempat meminjam naon wae aya koperasi, aya kelompok gitunya terus aya rentenir oge terus aya kerabat tah urang tinggal memilih mana tempat meminjam seandainya urang kapaksa kudu minjem gitunya jadi pilih tempat meminjam yang total pengembaliannya rendah ibunya. Terus pastikan ibunya kapayuna saatos neme ibu ninggal flipchart sareng abi berdiskusi itu iya kumaha-kumahana tah janten ibu kedah diharapkan tiasa memahami jenis lembaga keuangan itunya yang umumnya tiasa digunakan gitunya tanapi dianggo kanggo namut gitunya. Nah, terus ibu kesimpulan anu kurang didiskusikeun teh nyaeta setiap lembaga pemberi pinjaman memiliki kelebihan dan kekurangan punya jika kita perlu meminjam maka kita perlu membandingkan dan memilih yang sesuai dengan kebutuhan kita. Jadi urang teh di mana-mana lamun misalkan kapaksa kudu nginjem urang teh ulah asal nginjem kesaha ka mana wae kanu asal nginjem geunana babari teh nyaho pas mulangkeunana bungana teh tinggi gitu punya. Jadi urang kadang memilih mana tempat anu misalkan tidak terlalu merugikan orang ketika orang kudu membalikan eta pinjaman anu misalkan menguntungkan kanggo urang tah tiasa kamu memilih soalna tempat meminjam teh ibu naon gaduh kelebihan dan kekurangan masing-masing ibunya. Paminten kanggo pertemuan ayeuna ibu dicekapkeun sakian engke mingon payung ka abi ditaros deui nya pelajaran naon atanapi pembahasan naon anu dinten ayeuna disampaikan ku abi mudah-mudahan kapayuna ibu-ibu sehat abi sehat panjang umur urang tiasa kempal deui tiasa sami-sami diajar deui dina kegiatan P2 K2 ieu atanapi P2 K2 anu bakal sasi payun ku urang dijalankeun gitu nya. Sakieu anu kapihatur hatur nuhun anu kasuhun hapuntenna wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.